Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa usini wa iyyakum bittaqwallah wa ta'ati la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim. Wa saddid lisani wa hadi qalbi wa ilman nafa'u bi amraka wa nawaiyaka wa rizqna fahma. Na'lamu bika ya fanunajika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala nabiyyin wa ibadil mursalin walhamdul malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bin nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa aftah lana bi rahmatika wa sunatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu. Alhamdulillah para sepuh para hadirin sadayana. Ayeuna bagian fikihnya masih ngejelaskan tentang al-aqdiyah, ngehukumannya hakim bab hakim sok sanawasnya kurang sanes hakim itu calon hakim oge tetep bieu ya minimal orang terang gitu tentang syarat hakim kedah kumaha. Nah, hukuman kalawan hukum syariat kedah kumaha sok sanaos sama anu tadi teh nya urang sanes hakim, kadua emang hukum di urang dipergunakeun hukum Islam. Tapi di awas mah di awas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Kamari teh nerangkeun tentang syarat seorang wali, seorang namina teh pemerintahan, hakim dalam pemerintahan. Sadayana teh aya 15 nya, nembe genep kalau pemimpin selepat mah. Wasadisu al-adalatu. Wasadisu ari syarat nu katujuh seorang hakim, seorang pemerintah anu marentah eta al-adalatu kedah gaduh sifat adalah adil. Wasayati jeung bakal datang naon bayanuha penjelasana tentang adalah panjangnya jalmi dikatakan adalah teh kebalikanna pasek. Fi fasli sahadati dina pasal tentang sahadah pirang-pirang kesaksian. Atuh pala wilayata mangka teu aya kepengurusan, teu aya teu sah janten pemerintah janten hakim lipasikin kanggo jalma anu pasek, kebalikan dari adalah. Bisain ku hiji perkara la subhatalah anu teu aya subhat ka eta si pasek pihi dina syekh. Angge nya langkung jelasna mah dina bab syahadah. Palihan pengenana teh rincian tentang penjelasan pasek. Wasaminu ari syarat nu kadalapan eta ma'rifatul ijma'i nguningakeun mengetahui kana ijma'. Tadi Madinah palihan syarat kesabarannya. Kira-kira. Wihani atuh sabi. Wihani asadisun nu kagenep al-adalatu. Wasabi war nu katujuhna eta ma'rifatu ahkamil kitabi. Sacana tos rada radiasi ya. Wasabi warinu kada tujuhna eta ma'rifatu ahkamil kitabi mengetahui ma'rifat kana pirang-pirang hukum Quran
wasunnati sareng hukum-hukum sunnah. Seorang hakim dalam pengadilan agamanya, dalam pemerintahannya, mau tamu kedah terang karena hukum-hukum Quran sareng sunnah. Bukan hanya sekedar Quran, oke non ilmu-ilmu penunjang dari Quran dan sunnahnya, Quran hadis dikawit terus tangkosnya dinapai palihan awasan Quran, asli makna hartos Quran, terus namanya asbabul nujul, terus kata karena nasih mansuh nukar itu tina ieu sami dina sunnah sami gitu, asbabul wurudna nasih mansuhna aya mujmal mubayyan dan lain sebagainya. Wah itu teh gitu. Tercekap hanya sekedar 1 tahun 2 tahun mempelajari ilmu-ilmu Quran sareng sunnah teh. Sehingga para ulama nu berijtihad gitu, memponis atau nabi mengeluarkan istinbat sebetulnya hukum-hukum itu nya anjeunna leres pisan dina palihan makrifat Quran sareng sunnah teh. Ngan zaman ayeuna namanya nembe belajar ya, beberapa hari beberapa menit gitu, barijeng melalui internet terus bantun-bantun ngalepatkeun gitu hukum-hukum anu tos diieukeun ku ulama-ulama anu emang kompetensina sangat tinggi. Maka kurang mah hati-hati nya dina belajar istilahnya tepuguh gitu, tepuguh guru nah tepuguh ieu na istilahnya alumni pesantren naon alumni perguruan naon teh jaralas. Emang gitu akhir zaman kembali kepada Quran dan hadis. Nya tamu anu teh aya di teh tidak di dalam jalur Quran hadis, aya urang mah datos dina Quran hadis. Ala tariqil ijtihadi netepan kana jalan ijtihad. Tadi ke dina palihan ijtihad syarat-syarat seorang non orang tadi disebut mujtahidnya. Tak syarat mujtahid ke eta teh lumayan abot pisan. Mujtahid ke kabagi-bagi aya anu disebut mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak mah kelas-kelas Imam Abu Hanifah, Imam Malik bin Anas, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam As-Sauri, Imam Daud kan anu mudawanahnya disebut teh. Anu masih lestari dugikeun ka ayeuna tercatat secara komplit mah ngan aya 4 madhab nu sanesna nya teu ieu naon sanes masalah leres leresna nya mung gitu. 4 madhab eta 4 imam tersebut gaduh murid-murid anu emang aktif dalam menginventarisir hukum-hukum hasil ijtihad para ulama opatnya, sehingga madhab anu diakui di dunia ieu teh di dunia Islam 4 madhab. Bukan berarti madhab nusane seperti madhab Ja'fari, madhab Sauri, Imam Sauri, madhab Imam Abu Daud Ad-Dohiri gitu. Sareng madhab nusane sanes iya nganu opat ya. Tah aya disebutna mujtahid mutlak. Pak eta mah syaratna abot pisan kita ayeuna unsur deui aya namanya teh mujtahid mujtahid tarjih, mujtahid madhab dan lain sebagainya. Wala yustaratu jeung disyaratkeun naon hibduhu gitu. Katalarna si jalmi li ayatil ahkami kana ayat-ayat hukum. Wala ahadithiha jeung teu hadis-hadisna hukum. Janten anu dijantenkeun syarat mah gitu. Ma'rifatnya saneh mahfudzat mengetahui kana hukum-hukum Quran sareng hukum-hukum hadis gitu. Teu kedah aya syarat teu disyaratkeun kedah apal Quran apal hadis gitu. Dah teu sakadiknya aya jami anu emang hukum teh hebat molotok gitu. Tapi ari dina palihan hafalan Quran gitu, hafalan hadis dan patos ieu teh gitu. Tapi masa teh patos hafal teh hafal mah hafal kan redaksina gitu. Kadang kirang teh sapertos itu. Kan emang kan dina hadisna ge akhir zaman teh gitu seueur. Teu sakedik jalmi anu hafal Quran
tapi Quran teh ngandungikeun katikoro gitu. Nu kadituna seueur naon namina teh matanya sapalihna guru-guru mah gitu. Di sisi lain mah nya seueurna rumah tahfidz, seueurna para penghafal Quran, oh saya bisa nya. Tapi di sisi lain aya kecemasan gitu. Masa kecemasan teh sanes dari sisi banyaknya penghafal Quran, tapi khawatir gitu, jalmi ngaageungkeun hafalan Quran tapi hukum-hukumnya fikih Qur'ana itu teu diaos gitu. Sehingga karena ngandalkeun hafalan Quran dia mengeluarkan hukum-hukum emang gitu, dalil Qur'ana kieu, dalil hadisna kieu, tapi itu tidak sesuai dengan naon namina teh istinbat, cara mengambil hukum dari Quran dan hadis gitu. Quran hadisna mah katalar mata dina hadis terangkeun gitu. Akhir zaman mah seueur teu sakedik gitu jalmi anu hafal Quran tapi Quran ngandungikeun ka tenggorokan mungkul gitu. Sehingga teu sakedik aya aliran-alirannya pemahaman anu memahami Quran hadis teh gitu secara tekstual gitu. Untuk dilihat ditinjau dari aspek-aspek ilmu nusanesna gitu. Nu saperti tadi teh nya teu ditinggal karena asbabul wurud, asbabul nuzulna teu ditinggal dina aspek naon namanya teh lughah arabiahna teu ditinggal dina aspek nasih mansuh dan lain sebagainya. Anu kadituna janten aya naon bahasan teh radikal ya. Masa radikal tadi teh hanya memahami Quran anu terlalu sempit gitu, hanya tekstual wae gitu. Sehingga mengawal orang yang tidak sejalan sepaham dengan anjeunna dia langsung divonis musyrik, divonis kafir gitu. Sehingga sesama muslim saling membunuh gitu. Di negara-negara nusanes mah bikin kasapertos itu. Wih deui bahwa syarat seorang hakim teh ma'rifatul ahkam gitu, tapi teu disyaratkeun kedah hafal Quran. Non kumaha upami hafal Quran hadisnya langkung utami eta. Al muta'alliqati anu berkaitan ieu Quran hadis biha kana itu ahkam hukum. Andohri qalbin dina mana gitu. Teu aya syarat hafal di luar kepala semua gitu. Wa kharaja sareng keluar bil ahkami ku ngaran ilmu ahkam hukum, ilmu hukum Islam naon al-qasasu ilmu tentang kisah-kisah ya. Jadi anu dimaksud mengetahui hukum Quran hukum hadis teh itu kan dina Quran dina hadis ge kan aya anu nyarioskeun kisah kaum zaman baheula nya kaum Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi dan lain sebagainya gitu. Gitu nu dimaksud di dieu mah kan ayat Quran hadis nu berkaitan dengan hukum gitu, sanes berkaitan dengan kisah. Wah, ieu mah jago Quran hadisna tapi hak jago teh dina palihan kisah hungkul gitu. Tah eta mah teu janten syarat. Enon namina teh henteu sanes eta nu dimaksud hukum Quran hadis. Wal mawaidu sareng pirang-pirang pitutur piwuru. Nu janten eta ngana mah hukum syariat. Wasaminu ari muka dalapana syarat seorang hakim, syarat seorang pemerintahan dalam Islam, pemimpin dalam Islam, eta ma'rifatul ijma'i, mengetahui karena ijma'. Kan dasar hukum Quran teh Quran gitu. Hadis teras ijma gitu, teras kias gitu. Ada namina teh secara garis besarnya. Ya ijma ge kedah terang kesepakatan gitu. Ulama-ulama dalam menentukan suatu hukum dina Quran emang secara eksplisit teu aya, dina hadis teu aya. Tah ningali ijma para sahabat sapertos naon diantawisna nya pembukuan Quran, mushaf Quran ieu teh zaman Kangjeng Rasul nuju jumeneng teu aya. Ngan disepakati ku para sahabat untuk mengadakan membukukan Quran gitu. Teras meletakkan surat-surat hiji, Fatihah, Al-Baqarah dan lain sebagainya. Eta teh disepakati ijma para sahabat gitu. Teu pernah dicontohan ku Rasul gitu. Sehingga
lamun ngadefinisikeun bahwa bid'ah teh sesuatu yang tidak pernah dicontohkan oleh Rasul. Eta definisi anu tidak pernah ada dalam zaman Rasul. Justru definisi bid'ah yang bid'ah gitu. Nah, definisi bid'ah zaman Rasulullah sangat seperti itu, zaman sahabat sampai situ. Upamanya emang definisi bid'ah sesuai dengan yang mereka bilang bahwa bid'ah itu sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Rasul, sesuatu anu emang aya di zaman sahabat ketika Rasul saat ngantulkeun, di zaman tabi'in, di zaman ulama-ulama itu. Nah, itu kan gitu, anu emang tidak pernah dicontohkan oleh Rasul, tapi karena istilahnya selama tidak bertentangan dengan asal hukum, itu mah ternyata sawios. Oh, itu buktina ageung pisan, nu paling ageung mah eta mushaf Quran. Eta teh ijma, kesepakatan para sahabat. Harita menuju kekhalifahan Sayyidina Abu Bakar. Seueur sahabat penghafal Quran anu gugur sebagai syuhada syahid. Sayyidina Umar anjeunna ngemut ieu teh kumaha beuki dia teh para penghafal Quran teh seueur anu ngarantunkeun ayeuna seueur ngahafal ge kumaha generasi berikutna sok khawatir ke janten Quran teh janten leungit gitu. Kasoalna penghafal-penghafalna nya akhirnya usul ka Sayyidina Abu Bakar teh Sayyidina Umar teh. Dan Sayyidina Umar sebagai rakyat ya mengiyakan aspirasinya ke Sayyidina Abu Bakar sebagai pemerintahna gitu. Mun bahasa urang mah urang Kang Bakar. Ieu teh kan cenah sahabat penghafal Quran teh seueur anu galugur gitu. Karunya gitu, anak incu urang gitu, penerus generasi Islam teh lamun teu aya Quran gitu kabujeng. Aisor Sayyidina Abu Bakar teh zaman Rasul gitu pernah gitu. Mun urang mah bid'ah teh teu pernah kaula mah teu wani gitu, melakukan sesuatu yang tidak pernah dicontohkan Rasul gitu. Sayyidina Umar anjeunna tegas gitu. Sok sanaos tegas tetep nurut kanu janten pemerintahna gitu. Atiullah wa Rasul wa ulil amri minkum teh. Iya itu sugan melakukan demo da emang ijtihad antara eta sesuatu tah. Terus lami gitu Sayyidina beuki seueur penghafal Quran, sahabat penghafal Quran anu ngarantunkeun ngusulkeun deui nu kadua kali ka Sayyidina Abu Bakar tetep kepada pendirian ijtihadna teu pernah dicontohan ku Rasul. Tah dugikeun ka 3 kali nembe Sayyidina Abu Bakar teh mendapatkan keterbukaan dari Allah. Oh, tapi bener oge gitu. Nya sok atuh ayeuna mah urang tempelkeun para sahabat anu atos di berbagai negara di paranggilan sadayana anu penghafal Quran. Nah, langsung membuat tim khusus gitu, komisi khusus untuk pengumpulan mushaf. Saharita teh satu acan aya eta teh seueur para sahabat anu emang secara individu menyusun membukukan Quran gitu. Aya nu mushaf Quran versi Imam Ibnu Abbas, aya versi Ibu Aisyah, aya versi Sayyidina Ali, nu tariasa nulis gitu. Zaman Sayyidina Abu Bakar teu acan rengsek kabujeng ngantunkeun diteraskeun eta proyek besar teh ku Sayyidina kekhalifahan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ngantunkeun proyek pembukuan teu acan beres diteraskeun ku kekhalifahan Sayyidina Utsman, baru disebut mushaf Utsmani. Terus ijma kesepakatan para sahabat harita geus aya nama meh teu jadi sumber perpecahan. Semua mushaf anu kantos gaduh individu masing-masing non musnahan geus aya nama urang dalam satu ieu satu mushaf ieu anu dijatuhkan patokan teh. Soalnya upami teh mah haritanya masing-masing sahabat anu emang anjeunna secara pribadi ngagaduhan pembukuan Quran janten aya potensi perselisihan atau eta teh ijma. Salah satu contoh kecilnya seueur ijma para sahabat teh. Contoh deui kalau rasana aya maulidnya nuju zaman
khalifah pemimpinnya harita teh Raja Mudopar, pamit tempatna Raja Mudopar duka zaman Salahuddin Al-Ayyubi. Para tentara pejuang Islam ketika perang salib mengalami semangat juang anu sangat istilahnya menurun gitu. Khalifah harita, raja harita berpikir kumaha supaya membangkitkan semangat para pemuda muslim untuk memenangkan perang dengan kaum-kaum sabilis ya, kaum-kaum eta perang salib teh. Terus ngumpulkeun para ulama, pas diteliti ku para ulama, para ahli, menurunna semangat juangnya selamat jihad karena kecintaan terhadap agami itu rada menurun gitu. Untuk meningkatkan cinta karena agami nya salah sawiosna meningkatkan cinta ka Rasul gitu. Sehingga harita dibuat sayembara. Namina sayembara untuk menyusun suatu kitab anu isina gitu, menceritakan tentang kisah Kangjeng Nabi tinggal lahir dugikeun ka pupus dengan kepribadian lain sebagainya untuk menumbuhkan cinta. Cinta kan tak kenal maka tak sayang, diperkenalkan deui. Akhirnya seueur ulama anu menyusun kitab tadi antawisna Syekh Al-Barjanji, anjeunna nyusun Maulid Al-Barjanji anu kadituna mengakibatkan generasi muda muslim semakin mengenal Rasul, semakin cinta ke Rasul, sehingga semangat juangnya tumbuh deui ketika perang dengan musuh Islam janten mengalami kemenangan gitu. Teh istihad harita emang di zaman Rasul teh aya, zaman sahabat teh aya gitu. Pembacaan maulid tadi teh untuk membangkitkan semangat juang Islam. Eta ge sami dengan palihan mushaf Quran itu supados teu hilang. Eta diantawis namanya contoh-contoh ijma nu kararitu. Wihadei kana bab panjangan ya emang tadi teh sakentenan ieu niat ngagungkeun Maulid Nabi. Mana gitu kadalapan ya. Wasaminu ma'rifatul ijma wa huwa ari ijma teh eta ittifaqu ahlil hilli, sepakatnya ahli hilli wal akli sareng ahli akli, maksudna pakar-pakar hukumnya disepakati suatu hukum emang teu acan aya dina Quran hadis, bukan teu acan ayatnya, emang secara eksplisit teu aya ya. Kan keukeuh gitu. Hukum-hukum eta ge tidak bertentangan dengan apa-apa yang ada di dalam Quran sareng hadis. Min ummati Muhammadin, tina umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama-ulama anu emang kredibel dina palihan hukum tadi disepakati eta. Ala amrin netepan kana hiji perkara minal umuri tina pirang-pirang perkara. Wala yustaratu jeung teu disyaratkeun naon ma'rifatuhu nganyahokeunana si jalma likuli fardin pikeun saban-saban pencilan min aprodil istima tina pirang-pirang permasalahan pirang-pirang rincian ijma. Janten secara global gitu nu janten syarat ieu anapun secara rinci nama teu janten syarat. Bal yakbi tetapi na cukup hi ka eta seorang hakim, seorang pemimpin bil mas'alati dina hiji masalah alati anu yukti maqtakeun biha kana eta masalah au yahkumu atawa mingahukuman ieu para ulama teh pihak dina eta masalah ana kaulahu kana sanyana kaul pendapat eta si hakim eta la yukhalifu tidak bertentangan al ijma' karena ijma' pihak dina eta permasalahan. Sehingga seorang hakim, seorang penentu hukum teh gitu, karena sudah tahu ijma'na terus kantenan Quran hadisnya
ijma sahabat, ijma para ulama tos tahu sehingga mengetuk palu teh memponis sesuatu hukum teh tidak bertentangan dengan yang ada di Quran hadis oleh ijma para ulama itu. Abot kata seorang hakim. Wahwa makanya itu. Watasiu ari syarat anu kasalapan eta ma'rifatul ikhtilafi mengetahui perbedaan pendapat antar para ulama awaki anu tumiba ia perbedaan pendapat bainal ulama'i antara para ulama. Oh iya mah pendapat Imam Abu Hanifah mah kieu hukumna teh pendapatnya seperti dina palihan bab nikahnya kan ari urang mah kedah aya namina teh wali nya negara itu dina mazhab sanes mah kan kadang teu aya wali matak zaman kapungkur aya seorang ulama saha namina teh Kiai Qasim Nusehah ya kami telah karena nikah itu diwalian oh jantan viral padahal mah nya ayeuna nyana kana mazhab sanes ya ngan kanggo urang ya kanggo urang upami hoyong ngalih-ngalih madhab sapertos kitu teh kahiji kedah terang gerak kaduana kedah ningali situasi kondisi di masyarakat ulah janten menimbulkan fitnah gitu. Contoh halid kan orang tas ngaos ya tina palihan eka sareng palihan kurban kanggo madhab urang mah ke hewanna teh kan terbatas onta domba sapi munding kan ari madhab nu sanes mah pokokna mah asal aya hewan anu lamun dipucit ngocor getih gitu da bahasana kayaknya kan iraqatul dami gitu. Sehingga bangsa entong gitu kan sah-sah we kalau anyeuna gitu. Malah kan dina bajuri nya akan urang ada ayeuna ngaos kitab takrib di hasiahan diterangkeun lebih lebar deui ku Imam Al-Bajuri dirinya mah kan dianjurkeun kanggo jamin teu acan mampu meser domba gitu. Kanggo eka kanggo etan teh urang ngiringan taklid ulah duingkan teu sama sekali gitu. Non nganggo hayam entong tapi umur hayam entong lagi nya disesuaikan gitu. Tah urang ujug-ujug ojol-ojol gitu nya. Muncit hayam ieu senanan kurban ya. Wah itu ya. Masyarakat acan kailmuan. Wah ieu mah aliran sesat. Tadi eta urang dina palihan sapertos kitu mah kada hati-hati dina palihan nyanak ada eta ge teu tiasa sembarangan kada diaji heula. Tah seorang qadi mah kedah mengetahui tentang ikhtilaf perbedaan pendapat antara para ulama-ulama. Wa asiru ma'rifatut turuq fil ijtihad wallahu a'lam. Ke ka-10 nanti. Satu acan diteraskeun di atasan mah teh lumayan 10 menit. Mangga bilih aya pertarosan sambil ngareut. Hari atas itu. Arya. Itu atas dicanak. Tadi atas anak ke bumi. Ayah. Oh. Mana ada ya? Mangga bilih aya pertarosan. Pamita aya orang teraskeun. Da tadi teh nya ieu mah ngaosna. Sasana sanes kanggo urang, sanes kanggo urang da urang sanes seorang hakim. Kan dia sebagai pengetahuan. Terbiasa. Tidak. Ya kan tenang. Kan seperti sialnya. Maksud hakim di dia manya hakim emang hakim pengadilan atau nanti anu jantan pemerintahan anu nangtoskeun hukum. Sepertinya ayeuna kan menuju rame-ramena pemilihan. Mah kades. Kan ayeuna mah aya syarat-syarat jantan kades ya. Biasa gitu kayak gitu. Karena ayeuna mah sok sanajan namina teh bandar narkoba teh wah biasa. Jadi kades. Mafia pembebasan tanah tol jadi kades Jager deulih tukang ngadu hayam ya jadi kades dah dosa teh nya nu milih na matak dina palihan naon yang teh
memilih pemimpin ya, memilih pemimpin. Hanya gitu ya, sebagai pengetahuan hanya ada di orang kan sahawaya bisa jadi milih gitu. Tapi di dalam Islam gitu, untuk memilih seorang pemimpin tanya, seorang mau memilih lagi punya kriteria, tidak sembarangan. Sehingga suara seorang di urang demokrasi ulama yang tadi teh suara seorang ulama dengan seorang peminum minuman kerasnya sama bisa masing-masing satu suara ya. Ayo mana tadi mana jeung ngawas nawe. Ulah hanya sekedar kabita serangan pajar. Milih para ruguh gitu. Orang-orang fasik. Wallahu a'lam. Saya menjalani berjamaah di masjid di daerah orang lain. Sholat berjamaah, saya sampai agak-agak bingung karena imamnya kan tidak menjalankan ya Pak. Ketika dalam posisi tahiyat akhir ada seorang makmum yang lebih kencang suaranya Pak. At-tahiyatun. Nah, imam gua sampai jadi Pak tarik-tarik akhirnya Pak. Itu hukumnya bagaimana Pak? Itu di masjid sana itu Pak. Oh, sana itu dia. Jadi dia Dina eta kayaknya kamari ya kalau resah. Nah, kalau resah emang Allah mengatur. Kan orang tuh satu acan Jumat teh ngawas heula wasiatul Mustafa. Hadis-hadis Kanjeng Rasul, aya adab-adaban berdoa. Malah ngawas nu bengi kan aya namanya teh ngawas sareng di dia no araraina no kelas malam. Ngawas aya namanya teh kitab Jami'us Shaghir, kumpulan hadis-hadis Rasul anu dikumpulkeun dari sekitar 70 kitab hadis induknya. Teh aya hadis menerangkan tentang tidak boleh ya, mengeraskan suara ketika kita berdoa, ketika kita anu kaditunya mengeraskan teh anu ngaganggu nu sanes gitu. Ada mengeraskan tidak mengganggu nu sanes mah malah batur janten resepeun senangkeun gitu. Waktu sholawatan ditarikeun batur janten anjeunna janten teringat untuk bersolawat untuk eta mah teh deui. Di antawisna dina palihan sholat gitu. Emang salah satu rukun sholat kan dibagi tilu ya. Aya rukun qalbiyah, aya rukun fi'liyah, aya rukun qauliyah gitu. Rukun anu berkaitan dengan hati nyata niat hiji. Nu kadua mah rukun qauliyah hartosna rukun sholat anu berkaitan dengan bacaan gitu. Eta mah aya 5. Nyata takbiratul ihram Allahu akbar hiji, kadua Fatihah, katiluna at-tahiyatu tahiyat, kaopatna sholawat dina tahiyat, kalimana salam pertama assalamualaikum. Tah nu 5 ieu mah gitu. Syarat disebutkeun rukun qauliyah. Syaratna teh haitsu yusma'u nafsahu. Yusmi'u nafsahu. Jadi ayeuna mina qauliyah mah nu kedah diucapkeun gitu. Teu tiasa teu sah. Urang nu 5 ieu dibacana di dalam hati gitu. Samatos Allahu akbar, takbiratul ihramnya Fatihah, terus tadi teh nu 5 tadi. Tah eta mah kedah diucapkan sakira-kira tarikna teh seukuran kadangu ku urang hungkul gitu. Upami dugikeun kadangu ku nu sanes mah ke bilih kadituna ngaganggu gitu. Malah janten teu kenging gitu. Janten kadang kurang gitu. Dina situasi kondisi anu emang normal gitu. Masa normal teh contohnya gampil. Dina situasi anu hening sapertos ieu urang ngaos ieu Fatihah ya. Alhamdulillah. Tah, abdi ngucapkeun Fatihah eta kadang ku abdi tapi kudu sanes teh kadang gitu. Tah volume eta janten standar volume eta. Kumaha pami urang nuju salatna teh di tempat anu polusi suarana tinggi gitu, di pabrik mesin gitu. Nah,
teu aya syarat kedah kadangu ku urang volume nu sok biasa ku urang dianggo dina situasi anu geuning ternyata dianggo ukuran volume eta. Nah ulah dugikeun kan tadi teh hanya mengganggu bacaan orang lain teu kenging panjangnya keterangan masalah tentang eta teh. Imam janten kabeur urang nu digigireun janten kabeur bacaanna teh dilatih ya insyaallah itu dilatih mah urang hukum kaulana rukun kauli eta nu 5 eta gitu ya ceket nang teh diajak ngawas hari diajak ngawas mah insyaallah. Dan emang kita tadi teh nya rukun kaulih kan karena diucapkan mungkin mengucapkeunna terlalu keras sehingga ngaganggu itu. Lebih keras suara makmum dari suara imam. Tah kang urang nya ajakan ngawas insyaallah ada jadi kapenang. Da kadang dia jalmi teh upami gaduh kalepatan heug urang terang eta. Bade dilereskeun teh kedah ditingali heula situasi kondisina. Aya anu jami dilereskeun ku urang di pasihan terang. Anu nampi nuhunkeun pisan itu. Aya anu emang teu nampi nya. Janten naon di cenah ka dituna janten awon deh. Jadi kada ditingali heula nya. Di masa ditingali teh mungkin nya anjeunna nu bade ditegur ku urang nu bade ieu teh gaduh seseorang anu disegani eta orang nyuhunkeun gitu bantuan dari orang yang disegani oleh dia yang ku urang nu teu bade dinasehati teh. Jadi seueur nya teknis nama gitu ulah dugikeun ka dina palihan amar ma'ruf bahasana teh amar ma'ruf teh salah satu ieuna ulah dugikeun ka eta ku urang dibejaan malah jadi nambah-nambah gitu dina palihan maksiat dina palihan kaawananana. Ditinggalin aspek-aspek situasi kondisi. Wallahu a'lam. Mana ayatnya? 2 menit deui. Imam geleh ya. Suara. Wal asiru ma'rifatu turufil ijtihad. Syarat seorang hakim, seorang pemerintah anu marentah muka 10na mengetahui karena namanya teh cara-cara pengambilan hukum gitu. Kaifiyatil istidlali tegas nama tata cara untuk namanya teh ngalak dalil ya, mencari dalil min adilatil ahkami tina pirang-pirang dalil hukum. Ngahukuman sesuatu gitu, dari Quran, dari hadis, dari ijma, dari qiyas ya. Kedah menyeluruh gitu. Ulah hanya sekedar tekstual nawe unggul gitu. Menghukumi teh. Seperti dina Quran, tah kan dina Quran ge. Naon namanya teh? Hatta ta'tiya kal yakin ayat teh. Aqimus shalah ya. Wa'bud rabbaka hatta ta'tiyakal yakin gitu. Ibadah karob anjeun gitu. Hatta ta'tiyaka sahingga yen datang ka anjeun naon al yakinu yakin. Tah da ari diparentah ibadah deui lamun can yakin ari geus yakin mah teu kudu ibadah deui. Eta secara harfiah gitu ya. Nah maneh teh salat nu salat mah jam-jam nu can yakin. Da urang geus yakin eta teh Quran. Da upami aya jalmi membuat hukum dari Quran dengan seperti metode seperti itu bakal bisa sakeun apa gitu nang toskeun dalil Quran ya ahli tinggal heula menurut ahli tafsir naon al yakin ae yaitu mawat ya ibadah taala dibikeun ka mawat ya so ya nah palihan Quran hadis lamun diawakna hanya sekedar terjemah unggul gitu kan ieu dina Quran kieu ya. Maka seorang hakim sudah terang istidlal kaifiyati istidlal min adilatil ahkam wal hadiah asyara ma'rifatu tarafil min lisanil arab wallahu a'lam. Ngawas saya ieu mah nya ari
praktek nama jadi anggo di urang subhanakallah wa bihamdika sakumah biasa urang tutup ku doa mudah-mudahan segala rupi pamaksadan cita-cita harapan sareng doa-doa urang sareng Allah nu biasa menjalna bantos kana kabagjaan kasalamatan dunia akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung kasesah kararepat mudah-mudahan digentosan ku kabingahan ku katerbukaan anu nuju teu damang lahirna batina mudah-mudahan sing nganggal didamangkeun deui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranjeunna di alam kuburna sing ditambih-tambih rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala oge ka teu hilang ngadoa kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan aranjeunna sing dijaga diraksa ku Allah dina sagala rupi musibah dunia musibah agami musibah akhirat oge mudah-mudahan aranjeunna dijantenkeun jalmi-jalmi anu soleh solehah ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadihi niya wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dafiatan lis sayiat naqra'ul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh